Lamun jalma hayang ngahasilkeun ngaraih kana fadilah ti Gusti Allah, minimalna mengkoreksi kotor samemeh bekerak, bergerak, samemeh kerja, samemeh urang digawe, samemeh urang berkarya, samemeh urang bergerak, tingali heula kotor. Bisi eta kotor anu dipake ku urang reka pangajian teh kotor setoni. Bisi kotor nafsani. Da ketika ayeuna urang ngalaksanakeun sesuatu termasuk ngaji, keberangkatan ka pangajian, lamun urang makena kendaraan kotor nafsani atau kotor setoni, moal ikhlas. Di mana henteu ikhlas jaga ya padilah sama sekali. Syukur lamun teu disiksa ka pangajianna. Tumbuh we saeutik aya dir getol ngaji. Baik ah ngaji we sugane menang fadilah kitunya nafsu tetenya ngaranna kusakitu teh lamun urang teu ngoreksi ayeuna keberangkatan urang teu ngoreksi kana kotorna kana gerentesna bisa jadi kejebak kotor setoni kotor nafsani kotor setoni ka pangajian yang ka pangajian tapi na aya tujuan lain ka maksiatan di balik gerakan atau dibalik usaha manehna jika amalan, jika ngalaksanakeun tugas kewajiban seperti ngaji upama. Atawa nafsani, nafsu mah tadi teh ngaji teh karena Allahna leungit anu kabaca ku manehna ning we ari geus ngaji ka popuncul masuk rada ngeunaeun hate. Henteu ribut teuing, ada teu ribut teuing rarasa teh asa tenang kitu ngaji deui ah kitu. Nafsu teh nya atawa kana fadilah ninge urang pan inget teh fadilah ngaji teh sarua jeung nyodakokeun kuda balap 100 mending we atuh nyodakokeun duit da teu boga kitu nya ngaji-ngaji meunang fadilah nafsu teh nya leungit karena Allah na keur kitu boro-boro meunang fadilah jadi hadis anu tadi jika empuk-empuk teh nya koreksi deui bahanan deui kitu nya modalan deui ku urang ulah padu wae sepintas ku urang dibaca langsung diyakini bahwa urang teh geus nepi kana bakal ngahasilkeun fadilah seperti itu. Yang ngeunah banget lamun teh dikoreksi asal mangkat teh ka pangajian geus dihampura dosa cenah ulah can ge mangkat kitu. Uri ka ditu hadisna seueur fadilah nyubri ilmu. Lah jalma eta nu nyubri ilmu jadi imahna nepi ka tempat pangajian. Begitu manehna bertujuan rek ngaji. Jurut turun ti imahna langsung rebet teh malaikat Jibril amparkeun sayapna kitu di tempat pengajian teh nepi ka imahna semakin jauh imahna semakin panjang jang-jang malaikat Jibril semakin banyak lamun cara bulu mah bulu anu kainjak weta jalma anu rek ngaji puleumpang wae loba bulu nu katincak komo naik mobil mah nya teu kaheuleut kabeh katincak naik motor mah kitu nya nya kabeh katincakan sabulu-sabuluna jadi 60 sirah tina sasirahna 60 mulut lisan eta lisanna terus memohon ampun ka jalma anu ngaji nepi ka hari kiamat jang-jang malaikat Jibril dibeberkeun penuh bulu kitu nya bulu nu katincak ku jalma rek ngaji menjelma jadi 60 jelma anu boga 60 sirah sasirahna 60 mulut mulutna terus memohon ampun ka Gusti Allah atas dosa perdosana jalma ngaji malaikat anu minta ampun teh minta pangampura ka Gusti Allah teh urang hayang diampura ku Gusti Allah. Kadang-kadang jelema anu doraka dikumpulkeun ku urang. Yeuh sedekah-sedekah. Jelema tukang maksiat, jelema salat kangge belentang-belentong, kuat dibere kere resik sagala rupa kan nya. Buruhan pati hati lu. Ieu mah malaikat anu tara berdosa, anu menta ampunna teh. Kayana geus diragukeun nya. Permohonan malaikat mah kitu. Dikabulkeun ku Gusti Allah. Ngan ieu tah. Bener teh kana pangajian kana berangkat ka pangajian anu dibibirkeun malaikat jang-jangna malaikat atawa jang-jang setan kitunya nu ditincakanana lamun ayeuna dina hatena kotor setoni ka pangajianna sayap setan tadi
Kotor nafsani sayap setan kali itu. Ada tincakan ke urangna. Terus ketika pengajian oke gitunya susah balikna ka Gusti Allah. Susah elingna ka Gusti Allah. Aku ceritana ngaji. Eta ngaji sejam atau sejam setengah malah dua jam tebalik pisan ka Allah. Timah nage memang tincakan jang-jang juri. Ya nepi ka pengajian teh daekeun balik-balik ka Allah gitu. Nu ngomong nak tebalik ka Allah, nu nguping kena tebalik ka Allah atehna gitu nya. Ya nincakan jang-jang setan mah terus ngalaknat eta mah nya. Terus-terusan ngalaknat ka nu ngaji lain ngaduakeun eta mah. Jadi ulah kumpul urang ayeuna cenderung kana bahasa sepintas tina hadis lain hadis anu salah tapi urang kadang-kadang teu koreksi. Hiji we eta sebelah pihak ai tugasna gitu nya. Kurang teu dilaksanakeun. Ingat teh kana gajina we. Gaji lamun digawe di Pino Deli 3 juta saurangna kitu nya. Anu 5 juta anu digawe na geus lama, tapi ka 7 juta. Oh, mun digawe na di kantor-kantor mah staf-stafna, staf ahli mah kitu nya. Manajerna mah sabaraha? Sabulanna bisa 15 juta, bisa 20 juta sabulanna. Kabita teh ku etana we kitu nya, ari ngalaksanakeun tugasna teu. Hiji memang ilmuna teu ngerti. Urusan di kantoran eta mah. Kaduana sanajan setik-setik boga ilmu, ngawalu teu make kana ilmu. Nya boro-boro digaji kitu nya. Luntang lantung kitu mah kitu nya. Teu diusir ke pusat pang untung. Setik we kitu nya, kecewa di pagaweanana, nyopet sapatu sabeulah pira ge kitu nya, diasupkeun kana tempat tong sampah. Kapanggih taku satpam kitu nya, lain bae meunang gaji, disiksa. Di sel ongkoh kita tampilingan ongkoh pusat pembetanya. Menang padilah sote anu benar-benarnya digawe na ngaji ke seperti itu. Lain wes sepintas kurang ningali padilah. Dari tema kerja ditakkan padilah, kerja ditakkan tafsir gitunya. Tapi di jeruk na, di jeruk pengajian teh ayat tugas-tugas naon anu kurang kudu dilaksanakan. Yang jelas keikhlasan na gitu. Sing mulus benar-benar urah ayah harapan kecuali karena Allah. Lah ngariung nama gitu urang aya anu tekun gitu nya dina 2-3 bulan teh nepi ka teu absen pisan aya anu kitu ngaji nama tinggal ge ngabenerkeun pateka dan urang ngabenerkeun niat urang da benerna jadi na hiji perkara teh tergantung kumaha niatna loba amal jika amal ka akhiratan jadi amal dunia lantaran teu makrifat ka Allah geus kitu ya nama lain. Yang goreng niat tahu, kalau goreng niat teh, cipun emang adina suluh, temaripat ka Allah. Ngamalna, jika na ka akhiratan, jika nama amal ibadah, tapi kulantaran temaripat ka Gusti Allah, jadi amal dunia, artinya jadi amal goreng. Sabalikna lo baca lemah anu jika bentuk-bentuk amal ka duniaan, kulantaran ma'rifat hatena ka Gusti Allah, jadi amal akhirat. Ngagebot, ngarit, macul, ngaramet, ngarabu, atau wana ternyemprot kurang di sawah, itunya, tapi bari ma'rifat ka Allah. Bari tafakur ka Allah, bari merokobah ka Allah. Eta jadi amal akhirat. Dina asli nama, bihusnin niyati, ku alusna niat. Lain niat cara urang anu bareto niat samemeh haji, niat teh ah. Niat ena uing arek ngalaksanakeun tugas tugas sebagai kepala keluarga atau sebagai anu berkeluarga. Rek ngalaksanakeun neangan kehidupan, pikeun ngabiayaan keluarga. Niat nate kitu pan urang nate digawe teh. Tapi ka Allah teh tepi lain eta nu dimaksud. Tama ngobrol lisan atawana ngagertos hate urang anu teu nepi ka Gusti Allah mah kitu masih kana bisa disandra setan eta mah kitu. Ya mah urang sanggeus teh urang ngaji niat teh artina bari marifat ka Gusti Allah. Macul bari marifat ka Allah. Ngaramet bari dikir ka Allah kitu nya. Ayeuna urang ngakuat bari wusul ka Allah tah nu kitu. Jiga bentuk-bentuk amal kaduniaan padahal eta amal jadi amal ka akhiratan. Nilaina luar biasa. Sakali ngagebotkeun ayeuna pare kitu nya, sarawu pare digebotkeun ku urang bari tafakur, sarua padilahna jeung 70 tahun salat sunat anu teu nepi kana derajat tafakur. Itu nilainya. Luar biasa kitu nya nilaina. Padahal batin seperti tafakur kitu nya. Gede padilahna katimbang ibadah-ibadah anu dohir anu teu marifat hatena ka Gusti Allah. Nah, di ngaji kitu nya teh sekadar urang hadirna ngumpul
tapi kesiagaan hati orang kudu benar-benar siap supaya hiji menang ilmu anu manfaat, kedua na orang bisa asup karena kelompok jalma anu ngaji menang rahmatna Allah Ta'ala, menang fadilah